Bismillahirrahmanirrahim. Gina Musyaropa Komunitas Emot Segitiga. Tadi saya jadiin segitiga deh. Hiji coba tulis bait ke-15 Tina Matan Al-Jazariyah. Benar ya matinanya, anu tadi Madinah. Wa nunumin gitu toh mungkinnya toro pihita tujang luar yudani hidito tin adholu diitilapun kusabara pendapat harimau rijul huruf tilu pendapat tilu sebutan yang dalilna hiji pendapat Imam Muli bin Ahmad 17 makhraj ima ama ya ama man ja'alaha ya dihijikan ja'alaha sabata asyara paja'ala pakai pak faja'ala fil jawfi makhrijan makhrajan itu kudu make alif wa fil hal enaknya wa fil hal kisalasatan itu kudu make tanwin makhrija itu kudu make alif tanwin oge buang wa fil lisani asyaratan wa fis sabata ini isna ini wa fil khaisumi wahidan lain wajidannya wahidan hak. Pendapat Imam Sibawaih, Sibawaih pakai sin, lain pakai si. Ima daywaya, lo bapisan ima, ama ya. Ama manja alaha sitata asyaro askotol jawpu. Jawpa atunya, askotol jawpa, sabab jadi maf'ul. Askoto anu ngebuang atau ngegugurkan itu man al jawpa kena. Bahasa Hanaiba Hanaiba teh KWC wa farraqa hurufahu baja alal alifa min aksal halki wal ya min wastilisani walu aduh sok aduh kagaknya pantau. Oh, anjing muka ganggu. Lumayan durasi. Wal ya minus tilisani wal waw wal wawaknya. Wal wawa minus sabataini. Pendapat Imam Ibnu Kisai, Imam Ibnu Kisannya. Imam Ibnu Kisan di Imam Al-Faro 14 Mahroj amma manja'ala. Manja'ala ITH merinya. Ijikan ya ama manja alaha contohan ya alaha tak gitu ya oke akur ya alaha salam ya oke ya alaha arbata sok ama manja alaha arbata asyara askotol jawpa kasih bawahi mah benernya kasih bawahi bisin wajah ala makhorijal lisani di dia tegur make alif sama niatan bijakli ima juga bijamli nya bijakli bijakli makhrojilami wanuni waroi waroi make alif makhrojan wahidan merobat naon nanu dimaksud kulafa diakhtaru jadi dia make alifnya ya khok binabet makhrujun huruf albet kosong bahwa 17 sote pendapat imam nah, pendapat imam Khalil bin Ahmad anu dipilih ku imam Abil Khair Samsuddin Muhammad bin Muhammad Samsuddin Al-Jazari dina nangtukan masalah mahrujul huruf 17 dina hasil seleksi 17 gina pelas jam 14 5 sana berpendapat huruf lam kaluarna dina tuntung leta Imam Ibnu Kisai didi lagi akurnya Imam Ibnu Kisan Imam Ibnu Kisan Imam Alvaro naon sababna sabab menjadi kemelam nundro jadi sama khroj tadi nak anu tadina di rumah roh nomor ke-7 ayah seorang motor ninja
7 naon wae sifat nuku naon wae anu kudu dipersiapkeun dina nalika rek ngabales. Lain rek ngabalesnya teu kudu dibales. Rek ngabahas. Ulah main balas-balasan. Rek ngabahas bet sifat tuha albet. Hiji faedah sifatil huruf. Dua aksamuhu tiru aksamu sifatil asliyati dalapan ayat sebarang faedah sebut huruf sebutan ayat tiru hiji tamizul huruf bilmus dari katifil makhroji tikudu make alif pikir ngebedakan huruf anu bebarengan dina makhrojina dua marifatul kawiyi minad do'ifi liya'lama kurang mim ma yajuzu ayyudugoma wa ma la yajuzu pikir ngenyahukan huruf anu kuat tina huruf anu lemah kan di dina ge mina nya min ibtida hartina naon tina nya min manana ibtida hartina naon mitian logon jeung satuluyna anu lemah supaya apa mana huruf anu bisa idgom jeung an aya wau di dieu nya tahwa ma la yajuzu jeung mana jeung manana lain mana nya jeung mana nu teu bisa idegom. Ya, nomor kedua, nomor katilu tahsinu lafdil hurufil mukhtalifatil makhoriji pikeun ngaluskeun bacaan huruf anu beda-beda dina makhrojna. Salapan aya sabar hiji jumlahna sifat anu ngabogaan lawan soalnya katulis deh nya ayat 5 tenanawan double berarti double. 10 naon bedana sifat asliyah jeung sifat aridiyah. Asliyah asifat lazimatul hurufi aridiyah mayan sa u antilka sifatil asliyati wa huwa ghairul lazimah komunitas naon ya komunitas emut segitiga. Cek tadi jeung saha? Tah jeung ieu gambar emut komunitas emut segitiga. Beres geuna musyarofah komunitas emut segitiga.